أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Beda-beda teh geuninganan aya nu putih aya nu langsat aya nu koneng biasa koneng langsat aya nu hideung hiji nomor kaduana ieu beungeut aya nu jore aya nu kasep aya nu jore jasa. Gusti kok bisa kos kitu cak Gusti aing deuk ngeuleuh kumaha syukuranna hamba aing ka aing sebab di dunia mangan sakedeung lamun eta dipermasalahkeun rugi amat sia cak Gusti Allah sakedeung aing neundeung sia di dunia mau 50 nu genep tahu mau 70 100 moal kebel kok dipermasalahkan nu bakal dikubur roh asli sia macak Allah asli sia roh mata kurang masih ada urusan awak karena komo Masya Allah make lipen lalaki dibumule ya Allah awak isuk pageto dikubur roh nu kudu diurusan teh geus wauheun can ka negeri aslina geus nyahoeun can ka negeri aslina tah ieu wal muradu min ruhil qudsi al insanul haqiqi manusia anu aslina eta alladzi udiya fil lubil qalbi anu dititipkeun fil lubil qalbi dina lubil qalbi aya ieu hate di jerona ya lub di jero qalbu eta lah ruh anu kaditu da mah malah anu nyaho yasaluna kanir ruh kulir ruh bin amri rabbi tuh nyaho urang geus teu meunang nyaho wa ma utitu minal ilmi illa qalila maneh mah tuh hayang nyaho ilmu sia ya laut haju aya naon kitu naon ngaran cangkas atawa siloar simet ka laut trek sukuna naik ka luhur tah ilmu sia mah sakumaha cai nu kabawa ku suku simet sakitu minta kurang dek ngarasula ka Allah Masya Allah sakitu ilmu sia udah kumaha titik ulah hayang nyaho ieu mah keur carita kieu hayang nyaho keaslian ruhil kursi sebab eta adalah orang anu bangsa hakiki nu dititipkeun dina lubil qalbi urang hayang nyaho wa yazharu wujuduhu bitobat ente geura tobat mah asli geura bakal kabagi mentak makom pertama adalah dina thariqah makom tobat lah tobatan mata tobatan celi tobatan irung tobatan sumut tobatan beteng tobatan dubur tobatan kubul tobatan suku tobatan leungeun kakarak syariat imtisalul awamir wajinabun nawahi sok geura lempengkeun mata sesuai jeung syariat lempengkeun ceuli sesuai jeung syariat lempengkeun irung sumut sesuai jeung syariat lempengkeun beteng sesuai jeung syariat dubul kubur suku ke lempengkeun syariat naik warik qalbu mulai bagian batin sok qalbu geura ieu teh deuk naon maksudna deuk hayangnya lubil qalbi di sekitarna aya latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul khafi latifatul akhbar latifatul nafas latifatul qalb bersihan geura eta mun ente hayang nyaho kana lubil qalbi aslina urang eta asli urang teh bisa buka lamah jeung Allah waktu urang di alam arwah Allah nanya ka urang alastu birabbikum qalu urang teh ngajawab bala syahidna berarti urang ngobrol jeung Allah mantak naon kuari ge di asli ke deui urang ngobrol jeung Allah cara saha cara kanjeng Nabi cara saha deui cara khulafaur rasyidin cara saha deui cara kutubul aulia mantak dina rahasia sholawat man shalla alayya
mi'ata marrah sahajelna nu maca shalawat ka kaula 100 kali shalawatna ulah hese Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi bakal yarahu rabbah bakal neuleuh ka pangeran eta sakitu da cakaji Nabi nu ngomongna ente baca shalawat 100 kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi yarahu rabbah lamun henteu yarahu rabbah yarahu nabiyah bakal ngeuleuh kumaha hate atau ngimpi cara Imam Syafi'i mah ngimpi yang kapal jeung Allah ari saya eta so saya tanyakan ngimpi naon ngimpi na muka kula perdah bebeja ngimpi nyana naik kebo naik kebo ngeunaheun aju nanjak set aju nanjak nyana teu nyakelan ngaguling bareng ngaguling terus ka handapeun kebo katincek hulu kan teh ngimpi joreja satemah si eta pang jore-jorena ngimpi teh mah nyana jojoakan ayo aja pemajikan aya naon enggak waduh mimpi apa waduh nggak bagus dah kita harus gitu mimpi ya Allah Masya Allah sakapun waktu mah dia mimpinya bagus dah sakit jadi mimpi ini kapal udara bu bagus dah mah maju Masya Allah tengah-tengah diragakeun oh bener lah si eta mah aduh bener kumaha atuh jetas nonton main bola sih soalnya nginon gerhesna gitu boro-boro babacaan kayak sorangan di hadapan TV ya itu pantes diangkat panglima setan ge tuh nyana mah kabehan bukunya na doang nah iya eta cak jeung Nabi baca shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi mata kula begitu kapake jeung Habib Lutfi dibere shalawat eta Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-hadi an-nabi al-nabiyil al-umi al-hadi wa ala alihi wasallam eta teh Habib Lutfi jadi ini sekula keur waktu dibere jah sholawat jadi sholawat sering kapanggih ku aing dibere kos kieu tapi kula mah lamun dibere kitu langsung tanggap teu sembarangan deui wala Bismillahirrahmanirrahim al-ma'na al-ijmali utawi kilahikiku makna kang bangsa kesimpulan khisal salati utawi pirang-pirang perkara kang pipitu iku mantahla kisah pemain iku gawe papasangan wahidatin minha kalawan kang suji minha saking khisal sab'ah sumilat suhul inayatul ilahiyah maka nawan kuhu iman apa tulung kang bangsa pangeran warahmatur rabbaniyatu lan rahmat kang bangsa rabbani tahtajil arshillahil karim dalam asar-asarin awab arsh Allah kang mulia yawma tadmus syamsu min ru'usil khalaiq dalam dina barak kepasarannya saking pirang-pirang sirah pirang-pirang makhluk yawma tadmus syamsu dina poang padang pedeket min ru'usil khalaiq dina sirah-sirah makhluk sapangawe atawa sagala deket jadi mendakan panas na pohar namun kuari bayi di langit kaupat sakieu panasna komo di Mekah timur tengah di urang ge pohara mungkin mah ngan sakadar sagantar bayangkeun ku urang kabeh mun masih kene daek nonton TV mun masih kene SMS-an mun masih kene ngabohong gimana Pak Haji iya abdi di jalan bubu jeung aing ngobrol
neraka. Masya Allah, Masya Allah. Ayah kuat gitu loh man. Bayangkan ku orang lamun panonbangan sakadar sagalah tapi wanita ini korupsi, wanita ini jujur jeung teu adil. Geus puguh pemerintah, kiai, emang kiai anu teu jujur. Tanyakeun ge kaki pudoli. Pancen kiai kudu nanyakeun kaki pudoli. Maksudna sabangsana. Wali kudu nanyakeun ka wali deui. Copet nanyakeun ka copet deui. Atuh eta ge kitu. Tajak ge. Habib nu teu bener tanyakeun ka Habib Rozak. Nyaon nanya. Atuh jago jeung bangsa ada. Gusti Allah doaku. Nah, kudu dipayungan. Meuli urang payung ke daerah. Produksina geus payungna dibeli ku ari. Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Ya, masyaallah. Awdaha Rasul pertanakeun ha ini khisal sab'ah sapa kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ajmal urdin ing dalam kami elok-elok ke pamentok wal haban nuhus darapan yentah nerima untab apa pirang-pirang nafsu wa yadba'uha ila mawa'atil adli lan nolak lan mungkin ya kanjeng Rasul ha ini khisal mari ngaraksa keadilan wa mujadabatil ifrat wa tafrid dan nabuhi ifrat luluhi wa tafrid dan papekan likulli man wala sya'nan min syu'ul muslimin kada saban-saban orang kang marantah yaman urusan kan tetap saking pirang-pirang urusan muslimin wilayah tanam kawan urusan kang umum pemerintah au khasah atau urusan kang tamtu keluarga wada'ulan ngajak ya kang Nabi syababa yang pirang-pirang kang anu taatillah kedua taat in Allah ibadatih lan ibadan Allah mundu badi hayatih mitsakin wiwitan atau mundu bada'a haik mundu badi hayatih mitsakin wiwitan uripe syabab yakun penyantaan syabab hilang iku golongan solihan kang soleh mudahan saliman lan perkumpulan kang salamet mutahalliya kang gawe papas makarimul akhlak lawan pirang-pirang akhlak pirang-pirang kang sampurna kama yadullah kasatun tuzal muslimin fil masajid kaya kang ngajak ka kanjeng Nabi maring akeh ngenteni wong kang muslim kabeh dalam pirang-pirang masjid salatul jamaah kudu salat berjamaah hatta tashba qulubuhum hubbat ta'aruf malah ngerot remes apa pirang-pirang ati na muslimin demen ta'aruf silih wauhan wal itilaf lan demen kan atau rapih beres wal wahdat lan bersatu menggali wa ta'awun lan nuluni silih tulungan wa geri zalik lan dia mengkono kabeh membawa idul jamaah saking pirang-pirang kapaidahan berjamaah. Jadi kanjeng Nabi nitah teh haju ngejelaskeun tina 7 perkara maka bahasa nu pohara supaya urang teh berkobar kahayang urang teh supaya berkobar nyong sareng deui dina poean payung kecuali payung Allah panas anu kacida tapi jelas bakal aya payung Allah yakni arasy urang supaya hayang geus dijelaskeun kitu-kitu daek hayang keneh bae tah mah bloon lagi bintol geus dijelaskeun ku kanjeng sia engke panas haju engke payung ge payung Allah aras nu bakal dipayungan teh ieu 7 rupa masih kene encan siap kene bae wah tah geus kabina beda
kong geus wisan mah nah tamang geus parah jasa tamang parah urang deuk ka Mekah bae sih ade sia di ditu mah makanan Indonesia nah beas di dieu ka ditu sih ade di ditu mah duit ngaget teu laku duit urang mah kudu make real nukerkeun di dieu sih ade di ditu mah make kitu naon kitu ngaranna loba lempang sendal siap di dieu dari sok leungit geung ka di ditu siap-siap eta urang ka Mekah bae persiapan Masya Allah kayak diasupkeun deui ka atas diasupkeun nanya 50 kilo mah melebihi kapasitas eta persiapan jangan bakal bari teu kebel ngan 40 poe bakal balik deui ka dieu tapi engke diara di ditu di naon di masyar kunaon teu persiapan Masya Allah menjadi pemerintah sing adil persiapkan jang di masyar menjadi pemuda siap kudu loba urawiri ka masjid naon jalan ka masjidna urawiri da pokokna ka masjid sasapu naon deui atuh naon deui ngedeng masjid teh kebal-kebal ngene isi di sorangan aing di masjid ngedeng bae naonan salat aya tujuh Pak masyaallah kayaknya Nabi selalu instruksikan ngajak kepada syabab taat ke Allah ibadah ke Allah ini meeting mulai hirup jadi pemuda terus supaya manehana engke tergolong kana soleh golongan anu soleh perkumpulan anu salamet berakhlak akhlak anu nan makarimil akhlak ieu ditita ku Kangjeng Nabi lain jadi pemuda teh titah mabok lain pemuda teh titah zina lain pemuda titah main rem gapleh tuh kita jadi risma teh naon cenah kieu risma teh remaja Islam masjid masyaallah di masjid hasbunallah wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata itu jadi pemuda Gus gitu lah jadi pemuda itu para rubuh tuh Kanjeng Nabi ngajak ila kasratin tuzaril muslimin fil masajid mantak naon karumpul di masjid ayo garaja karumpul engke kumpul di masjid makan sholat ngaji ya Allah ya Allah. Tapi ulah lelecehan kumpul di masjid cara sanawiyah aliyah di kumpul di masjid dengan lalagaan masih pakai bobogohan masih masih ya Allah ya Rabbi geus ya Bah geus murid nama guruna bobogohan di masjid guruna oh ieu mah kapangi guruna pantaukeun ka tihang masjid kita sholat berjamaah supaya hati ngerasakan cinta saling ta'aruf urang teh jeung urang manodal di Mekah di Madinah urang ta'aruf ngeuleuh nu marancung irung cekel urang pendek betul kulitna putih coba urang hidung terus berbeda nyada ge ka urang sarua urang resep ka nyana ge resep ka urang dibere kitu tah dibere kitu urang resep leuleun nu marancung nyana resep nu leuleun pengik eta aya bisa gitu mata kula keur ka Mekah heran ka Haji Pendi nyana mah deuleu urang negro teh resepkeun awewe anu urang takrodu hideung teh cenah masyaallah bundaekeun dikawin ihi wah tapi dibere kos kitu tah khariqul adat eta tuh ya jadi urang supaya rapi huruf teh hiji tahun bagian dalik mengawali jamaah kama yuragibu fi hubbil mar'i li ikhwanihil muslimin kawa barang yang ngademenkeun ya Kanjeng Nabi hubbil mar'i kama yuragibu fi hubbil mar'i wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal murad
ngangkaratkeun meneruhil kudus saking ruhil kudus al insanul haqiqi iku manusia kang bangsa hakiki alladzi udi'a kang den titipkeun ya ruhil kudus fi lubbil qalbi ing dalem lubbil qalbi wa wujuduhu bitaubat lan lahir apa anan ruhil kudus kalaya tobat wa talqin lan tawaqi wa mulazamati kalimati la ilaha illallah lan mulazamah kalimah la ilaha illallah bilisanihi kalawan lisani orang atau insan awalan ing dalam awal ila kalimati la ilaha illallah ingatasi kalimah la ilaha illallah bilisanihi biljina kalawan lisan insan ing dalam hati bada hayatil qalbi ing dalam sausana uripi atihi ma tusamihil mutasawwifah waktu mengaranihu ing ruhul kudus sopa ahli tasawuf tiflal ma'an ing tiflal ma'an li'annahum kemasatuhu ruhul kudus minal ma'nawiyatil kudsiyah ikut tetap saking sakayana kadang sakudsi jika mari aya alam ma'rifat alam tersebut adalah alam lahut eta wa huwa al-watanul asli tahapan atau alam bangsa asli asal al-mazkur anu disebut alladzi khuliqa fihi ruhul qudsi nu dijieun di eta alam ruhul qudsi fi ahsani taqwim tadi teh urang maneh dijieun kuari dijieun heula di alam arwah etalah watanul asli kuari kan urang teh alam dunia alam nasut naik alam malakut langit alam malaikat naik deui alam lahut uriau atau alam eta ngan urang dibere rasa urang teh kungsi di alam eta kuari turun ke alam nasut nu bungkusna teh awak urang maot roh balik deui ka alam eta balik deui ka alam eta lamun sesuai jeung tadi alastu birabbikum qalu bala salamet lamun urang teu akur isyhadna balik ka alam aslina bakal ditendung di penjara neraka. Nah ini ahli tasawuf melalui metode thariqah spesifik supaya urang nganyahokeun alam nu eta make cara seluruh thariqah beda ngaran akur maksud Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, kemudian atuh kadituna Syafi'iyah, kemudian kadituna berbagai thariqah. Nu aya di Indonesia bae aya 24 thariqah di Indonesia.
ieu teh aja nganyahokeun alam eta. Lamun endek atuh oh masalah. Siap. Deuk hayang nganyahokeun alam eta, los. Hiji ulah kawin. Halo, ping-ping. Aduh. Sebab urang keraya di luhur eta poho asa di mana. Tah. Kedua ulah hayang boga perusahaan, ulah hayang boga sawah, ulah hayang boga pabrik, ulah hayang pancena kitu amat tuh siapa aja gencar aja menanyakan kitu amat baik berarti moal hese tapi amun ku Allah dibere bisa mah babari da baja urusan Allah babari ngan cara-carana dong urang mun nyaritakeun metodena betapa hese jadi lain lalakon urang anu boga HP jauh jelema hayang ka Allah boga HP kehalangan ku HP 3G kehalangan tuh urang aya hubungan jeung makhluk ieu mentak cak di dia awas wal muradu minar ruhil qudsi nu tadi nu dikarepkeun tina ruhil qudsi al insanul hakiki manusia bangsa hakiki asli da urang eta ruhil qudsi itu ruh jadi ieu lalagan awak nu ieu lalagan nu mantak lamun urang geus cinta jasa ka Allah ieu teh kudu diurusan lalagaan ieu mah sakikeunan mantak lamun urang terlalu ngurusan awak ieu cilaka dahar jang awak minum jang awak imah jang awak kendaraan jang awak awewe jang awak naon deui hayu sebutan heula Gusti atuh ayo jang awak kabeh kan mobil jang awak naon deui karung jang awak ayo jang awak kabeh ruh teu pernah diurusan nah ai sedengkeun ruhil qudsi teh al insanul hakiki manusia asli nama eta gimana lagaan mantak ieu mah teh gotong kuburanana mungkin di buaya mungkin di maung mungkin di macan mungkin bae di orai mungkin bae di laut mungkin di sumur mungkin cara di padang bus mungkin atau normal biasa itu sama sepiro alagaan nu asli apa ya kan wali ditanya mama lamun mama maot engke dikuburna di mana susuriannya kudaon mikiran kuburan mama ente supaya kami babari mama mah mun maot geus bae mama mah langsung dek dibungkus dek henteu kumaha sararia bae dek disolateun dek henteu kumaha sararia bae tah urusan sian hirup aja balangkeun bae mama mah geus ka kali balangkeun bae ka laut mama mah geus teu kudu pikiran mama mah nya nama geus teu hayang Soeharto bagus mempersiapkan kuburan Ibu Tin mempersiapkan kuburan kuari di Karawang aya kuburan hargana 1 miliar anu kuburan hargana lamun muslimin mangun 350 juta geus disiap-siapkeun kuburan teh kelas urang jang urang teh paeh geus disiap-siapkeun sakumaha properti nu hirup properti modal geus arana aya kuari kuburan geus disiap-siapkeun kuburan teh tah beus hayang meuli elos dari tukang Karawang wali mah lain gitu ih sabodo urusan jeung awak mama kok kitu amat roh mama mah menghadap ka Rabbul Jalil kuari ge mama mah geus asa jeung Allah kuari ge mama mah geus aya ilallah minallah ilallah fillah alallah deuk kumaha deui geus teu boga perasaan kumaha sapira awak
sapira awak urang mah ku ari awak teu beunang ka kotoran seeutik komo kaciduhan ku batur buat langsung masang asa boga cimande tamat bebejan nama gelut can orang menang awak jadi urang dan matak Gusti ditanya usaware hamba di hati masing-masing Gusti naha Gusti teh ngadamel manusia teh beda-beda di samping beda-beda teh geuninganan aya nu putih aya nu langsat aya nu koneng biasa koneng langsat aya nu hideung hiji nomor kaduana ieu beungeut aya nu jore anu kasep aya nu jore jasa Gusti kok bisa kos kitu cak Gusti aing deuk meuleuh kumaha syukuranna hamba aing ka aing sebab di dunia mangan sakedeung lamun eta dipermasalahkeun rugi amat sia cak Gusti Allah sakedeung aing neundeung sia di dunia nu 50 nu genep tahu 60 70 100 moal kebal kok dipermasalahkeun nu bakal dikubur roh asli sia mah cak Allah asli sia roh mata kurang masih ada urusan awak karena komo Masya Allah make lipen lalaki dibubule ya Allah awak isu pageto dikubur roh nu kudu diurusan teh geus wauheun can ka negeri aslina geus nyahoeun can ka negeri aslina tah ieu wal muradu min ruhil qudsi al insanul haqiqi manusia anu aslina eta alladzi udiya fil lubil qalbi anu dititipkeun fil lubil qalbi dina lubil qalbi aya ieu hate di jerona ya lub di jero qalbu eta lah ruh anu kaditu da mah malah anu nyaho yasaluna kanir ruh kulir ruh bin amri rabbi teu nyaho urang geus teu meunang nyaho Wama utitu minal ilmi illa qalila. Maneh mah tuh hayang nyaho ilmu sia. Yo laut, haju aya naon gitu naon ngara cangkas atawa siloar. Simet ka laut trek sukuna naik ka luhur tah ilmu sia mah sakumaha cai nu kabawa ku suku simet. Sakitu minta kurang dek Rasulullah ke Allah Masya Allah sakitu ilmu sia udah kurang titip ulah hayang nyaho ieu mah keur carita kieu hayang nyaho keaslian ruhil qudsi sebab eta adalah urang anu bangsa hakiki nu dititipkeun dina lubil qalbi urang hayang nyaho wa yazharu wujuduhu bitobat ente geura tobat mah asli geura bakal kabagi mentak makom pertama adalah dina thariqah makom tobat lah tobatan mata tobatan celi tobatan irung tobatan sumut tobatan beteng tobatan dubur tobatan kubur tobatan suku tobatan leungeun kakarak syariat imtisalul awamir wa jinabun nawahi sok gerak lempengkeun mata sesuai jeung syariat lempengkeun ceuli sesuai jeung syariat lempengkeun irung sumut sesuai jeung syariat lempengkeun beuteung sesuai jeung syariat bubul kubur suku ke lempengkeun syariat naik warik qalbu mulai bagian batin sok qalbu gerak ieu teh depan maksudna ndek hayangnya lubil qalbi di sekitarna ayat latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul khafi latifatul akhbar latifatul nafas latifatul qalb bersihan geura eta mun ente hayang nyaho kana lubil qalbi aslina urang eta aslina urang teh bisa buka lamah jeung Allah waktu urang di alam arwah Allah nanya ka urang alastu birabbikum qalu urang teh ngajawab bala syahidna berarti urang ngobrol jeung Allah mantak naon ku ari ge diaslikeun deui urang ngobrol jeung Allah cara saha cara kanjeng Nabi cara saha deui cara khulafaur rasyidin cara saha deui cara kutubul aulia mantak
dina rahasia sholawat man sholla alayya mi'ata marrah sahajelna nu maca sholawat ka kaula 100 kali sholawatna ulah hese Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi bakal yarahu rabbah bakal nilai ka pangeran eta sakitu dan sakajing Nabi nu ngomongna ente baca sholawat 100 kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi yarahu rabbah lamun henteu yarahu rabbah yarahu nabiyah bakal ngeleuteun mata hate atau ngimpi cara Imam Syafi'i mengimpi yang kapal jeung Allah ari saya so saya tanyakan ngimpi naon ngimpi na muka kula perdah bebeja ngimpi nyana naik kebo naik kebongnya aju nanjak set aju nanjak nyana tanya kelam ngaguling bareng ngaguling terus ke hadapan kebo katin cek hulu kan tuh ngimpi jore jasa tuh mah si eta pang jore nang ngimpi tuh mah nyana jojo akan ayo aja pemajikan ayah naon enggak waduh mimpi apa waduh nggak bagus dah kita harus gitu mimpi ya Allah Masya Allah sakapun waktu mah dia mimpinya bagus dah sakit jangan mimpi ini kapal udara bu bagus sama maju Masya Allah tengah-tengah diragagun oh bener lah sih tamah ada bener kubah itu jatuh nonton main bola sih soalnya nginon gerhesna gitu baru-baru babacaan kayak sorangan di hadapan TV ya itu pantes diangkat panglima setan deh tuh nama kabehan bukunya na doang nah iya itu cakap yang Nabi baca salawat Allah sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi mata kula begitu kapangnya jeung Habib Lutfi dibere salawat eta Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-hadi an-nabi al-umi al-hadi wa ala alihi wasallam eta teh Habib Lutfi jadi ini sekula ke waktu dibere jah salawat jadi salat sering kapanggih kok aing dibere kos kieu tapi kula mah lamun dibere kitu langsung tanggap teu sembarangan deui wala teu sembarangan masa Habib Lutfi mere sembarangan berarti wahara ieu loh kula sok dibaca geus mal dibere jauh ka dituna tuh eta Habib Lutfi ge kagula mere eta padahal entek dina sholawat aya kos kitu tah eta lamun teu ngimpi ka pangijing Allah mata hate ningali ka Allah atau ngimpi ka pangijing Kangjeng Nabi Allah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah eta teh teu sambarangan horeng kudu ditobatan heula tobat syariat kuwi tobat dina tarekat berarti perjalanan tarekat menuju Allah tobatan namun can bisa latifatul qalbina kuma latifatul ruhna kuma latifatul sirna kuma nggak sesuai encan tobatan ke Allah si ongko hayang tapi itu bener mulai orang aduh berkespesifik tak berarti itu sekaliwatan syariat tadi kan syariat mah bari bagian batin itu menempuh hakikat hayang kalubil qalbi nu asli lah urang eta mun urang datang ke asli lah dunia deket lah sagede perut gente sagede gente dunia teh deket ka Mekah halengkah ka Banten salengkah ka mana we salengkah deket sebab urang geus asli aya di asli lah ai asli urang ruhul qudsi ai ruhul qudsi mukalama jeung Allah lamun urang mukalama jeung Allah Allah geus nyerahkeun ka urang cek Allah kun fayakun aing dibikeun ka sia pengen ngomong sompral jasa tapi di ilmu hakikat pokok gitu nggak ada kumahanya nabe aja kun payakun geus dibikeun ngeun masjid di Banten Syekh Maulana Sanudin plek ngan sakada ditepak roh Teh Mansur ke Mekah yang ka dieu naik sumur Zam-Zam turun set timbullah di Cikaduhug Haji Pendi turun ke sumur berbek mun teu getulgan paeh
ngeberekbek mah ya Allah ada gaya anak atuh mendoa anak dat warid tinggal iraruhi kunaon eta deket si Abdul Muhi pemijahan set lewat napak sancang set Masya Allah karim lihat kumaha urang carita zaman wali sana carita zaman para wali nu eta teu kudu nu eta horeng nu ayeuna ge aya kuari ge aya kuari geus atuh saha cenah kieu boleh bejaan ya ieu teh aho cenah Habib Rozak bisa oge bisa Habib Rozak ge nya geus kikiran beset deuk hiber per kajongklok betul jelas ayah lah kajunggung mah ayah pasti pasti jasa ayah nah deket dunia teh deket Masya Allah tinggal orang kabita menyeritakan alam eta kabita lamun orang nyeritakan karomah para wali haji orang kabita ku karomahna mal datang ke Allah jangan nama henteu jangan nama hayang ke Allah lain ku karomahna urang mah resep ku karomahna mal beres mantak lamun anu nuntun mal datang ke Allah. Ini matak bahasa dari usul ilallah datang ke Allah teh apakah orang kudu naik pesawat lain naik Apollo lain apakah naik mobil itu datang ke Allah orang di dia baiknya ya Allah maya untuk kudu ke Mekah ya Allah maya mau di ibadahan kurang di Mekah jadi di Jakpur tapi perasaan deket jeung jauhna urang tergantung urang datangkeun kalubbil golbi atau melalui perjuangan di medan laga perang sampai 2 tahun 2 tahun selesai tapi perang melawan nafsu terus datang ke tutup umur hayang kalau lubil golbi ruh kil kudsi insanil hagegi eta mantak dijembe metode torikoh ngaranna bacalah kurang ihya bacalah kurang minhajul abidin bacalah kurang hikam bacalah kurang mau'izatul mu'minin dan berbagai-bagai kitab-kitab eta mah caritaan-caritaan ahli tasawuf adapun praktekna tetep kabeh seluruh kitab tasawuf kudu boga guru disebut mursyid entak di pasar kemis aya bae haji mursyid geus bae kadinya teh boga sakolanya didinya ente sakola didinya engke ge usul ka mana usulna kurupuk dagang kurupuk nah iya tuh ya Allah ya Rabb wa yazharu wujuruhu bitaubat bisa ayaruhil kursi ku carita tobat na urang mah tobat syariat gencan kobo engke tobat tarikoh atuh lain kan tobat tarikoh melalui renungan-renungan riyadhah mujahadah muhasabah tafakur zikir wa talqin wa mulazamati kalimati la ilaha illallah bilisanihi awalan maka lisannya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ala kalimati la ilaha illallah bilisanihi jinan aya lisan qalbu aya mata ieu aya mata qalbu aya ceuli ieu aya ceuli qalbu aya lisan ieu aya lisan qalbu urang mah la ilaha illallah lisan ieu lisan qalbu nutup urang mah neuleuh make ieu mata qalbu nutup supaya kabuka kumaha ieu mata sebab takbir jelebanu salat kadenge Allahu akbar kosong takbir kanyawan salat kajawan kosong mentak jelema nu luhur ngamakmum salah teu ngamakmum salah Allahu akbar kosong mungkin dah salat sorangan mantap bisa jipen di salat sorangan eta teh keur oah gitu jadi khirfan maksudnya rusak kerusak karung teu laku fana ya Allah la ilaha illallah lazim gitu badat disebut zikir jahar la ilaha illallah la ilaha illallah urang lamun lambat la ilaha illallah la ilaha illallah abehnya hobe
orang dicepetkeun katarik sorangan roh qalbun narik la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah eta teh teu guguru ka situ katana. Gula lamun aya nu zikir ka situ teh guguru salaman teu kan teh guguru lain lamun lambat la ilaha illallah patahkeun hana la ilaha illallah la ilaha illallah tapi lamun cepet la ilaha illallah la ilaha illallah aturanana main bola ge make aturan atuh zikir sarua nah engke ka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah naik lek nu eta mal bejaan ka ditu naik zikir nu eta tek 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 nah ieu mimiti ala kalimatil la ilaha illallah bilisan awalan lisan urang kuari bilisani fil jinan ba'da hayatil qalbi lamun encan hirup hate moal lisan lamun hate geus hirup kakarak bilisani fil jinan engke ge jalem peureum ngahanang teu puguh eueuh duka denge nanaon hirup hate teh jeung Allah urang babarengan jeung bos bae betapa bangga urang ngerendeng jeung nu geulis bae betapa bangga dikerumuni orang banyak. Allahumma zawwijni zaujatan itu ada satu kebanggaan kan. Wih, masya Allah kita saya tak bos membuka pabrik anu ratusan hektar ribuan hektar ada satu kebanggaan atuh komo ieu jeung Allah nu bogana nu nyiptakeun langit bumi jeung nyiptakeun urang betapa masa situ bangga ya karim hati hirup hina tusamihil mutasawwifah tiflal ma'ani dingaranan ku ahli tasawuf ruhil qudsi tiflal ma'ani bocah makna kumaha tah disebut bocah mana urang neuleuh orok teh eueuh dosaan sakabeh jelema hayang nyekel orok lantaran resep eueuh dosaan komo orokna ieu bangun pikasepen pigelis rapi ku eueuh dosaan jelema iba kabeh ka orok nyekel nah ini anak siapa bapana nu tolol gua anaknya anak siapa hatuh tolol bapana tolol dua anaknya nggak tahu sebenarnya. Nah, ini orok ya. Carita orok, jelema iba kabeh ka orok. Lamun orok terlantar pasti kabeh ge ngais. Lamun aya orok di jalan sahabat ge pasti teu kafir teu mumin tek ngais kabeh jelema ka orok mah. Jelema ngalahirkeun padahal hasil zina dibugicieun ka sawah dicokot ku sahabat ge orok mah. Sahabat budak letik lamun manggihan orok bebeja pasti kakak kana aya orok bae anu henteu iba ka orok mah sebab naon eueuh dosaan ketika awak urang eueuh dosaan kabeh mangkerumuni urang kabeh jawarana hayang kiaina hayang santrina hayang pengusahana hayang komo atuh hayang berkat mah waduh usbahara jasa weh teman lain mega-mega deh teman kabeh mengkerumuni tuh sebab kabeh merasa iba merasa yang deket sakumaha orok disebut tiflal ma'ani ketika seseorang geus menjadi tiflal ma'ani naon bedana jeung budak betul boga dosa boro anak asli sangkilang hasil zina kabeh iba kabeh nyaah kabeh dede nu embung jelema dibere orok lamun aya orok terlantar cokot ku urang kajeun teuing sasaha ge kajeun teuing di mana bae cokot bae ku urang sebabnya na teh eueuh dosaan ketika urang geus datang kana ruhil qudsi nu aya dina lubil qalbi jelema kabeh deudeuh jeung nya kabeh ketika aya nu ngomongkeun lainnya nu salah rasa hasudna nu aya batur ngomongkeun batur benci lainna naon hate leutikna mah henteu ngan rasa hasudna doang nu aya geus kitu bae diciptakeun ku ahli tasawuf
dibere jauh orang ulah kaget ketika orang teh jadi kekasih Allah jelema resep ketika aya jelema-jelema nu teu resep benci ngomongkeun hate leutik da mah henteu ngan hasudna nu aya atuh geus dinyatakeun mantap nyaho itu hasud atuh nyaho gitulah lebil bani prosesna anu hese sehingga orang kudu hayang jadi tiflul manis sebab nyana mah ku sebab dosa ka sahabae bagus lamun aya jelema lamun lain ti makom ngaji nyaritakeun dosa-dosa ya da teu situ mah bagus nu di deuleu bagusna bae mun aya jelema jawara nu di deuleuna bagus dah henteu neuleuh jorena mun aya pengusaha nu di deuleuh bagus dah henteu neuleuh jorena lamun aya jelema tukang mabok nu di deuleuh bagusna bae mabokna teh di deuleuh mun aya jelema tukang zina nu di deuleuh bagusna bae misalnya nyana pernah di pengajian misalnya nyana pernah salat lebaran atau nyana silaturahmi nu di deuleuh eta bae adapun zina teh di deuleuh mabukna teu deuleuh jadinya nama selalu nu di deuleuh bagusna bae teu pernah neuleuh kana gorengna mantap jelema kabeh deukeut ngan engke aya khawatir jeung sieun hebah ngaranna jelema setiap deukeut ka Allah eta teh dibere hebah jelema padahal kabeh cinta kos itulah tiflul mani eta teh prosesna tobat heula tobatan zahir ge saseleh tobatan zahir ge saseleh per detik kudu tobat bae urang berlempang ge tobat bae urang lamun neuleuh awe astagfirullah gelis amat sih di mana imahna sih nomor HP-na sabaraha sih atuh mah panglima tadekna bersihan awak supaya jadi tiflul mani teh prosesna masyaallah karim nah iyalah mun urang aya nyaho kana keaslianana moal nyaho nu aya di daerah anu nyaho nu aya di negara anu leutik sebab naon bisa hihibran teh lain awak mah rasa-rasa eta teh lantaran baheula ditanya ku Allah alas tu birabbikum qalu bala berarti nya mukalamah jeung Allah aslina urang maca Quran urang mukalamah jeung Allah kunaon henteu rasa mukalamah jeung Allah lantaran kahijab urang salat teh pan eta teh munajat teh bibisikan urang teh keur ngobrol jeung Allah nu mantap teu meunang aya bahasa-bahasa luar eta teu meunang dahar sebab eta mah urusanana urusan lain jeung Allah dahar teu meunang gerak kudu asli bae sebab urang keur ka Allah tapi teu rasa jeung Allah hijabna ketika urang geus eueuh hijab atuh karasa salat teh keur ngobrol jeung Allah Allahu akbar insyaallah minahin jasa mata kadang-kadang salat maghrib sarakaat ku ngeunah-ngeunah maksudna di kosar sarakaat ieu keur carita urang ngaji hiburan supaya jaho oh aslina urang mah eta aslina urang mah jadi urang teh kuari kikiran teh urang kabawa ku lain asli ketika urang kabawa ku lain asli atuh tempat urang ge mal asli tempat asli urang makan surga ketika urang henteu asli atuh lain asli tempat urang ka mana eta tinggal gitu bae kok make terlena atuh urang ye ku kaayaan hirup mulain asli ye geus sabada sia nafsu tok arahan gerege ya Allah ya Rabbi horenganan sakumaha nu dicaritakeun ku Gusti sakumaha nu dicaritakeun ku Rasul Gusti percis abdi ningali dunia kos nini bengking tuan saya mah kos dibere nya neuleuh dunia teh kos nini jorek biasa teu hayang sabasakali mantak cek tuan saya Abdul Qadir sahaja lemah nu cicing di dunia hajur rindu kana dunia eta mah 100% di akhirat da bakal cilaka ya Allah sekali deui dengekeun ku celis ya lamun aya jelema cicing di dunia hajut kejar-kejaran dunia ngejar dunia rindu terhadap dunia eta mah 100% bakal cilaka di akhiratna kadangnya ku celis ya atuh kadangnya ja aing ngomong eta bahasa Abdul Qadir geus urang cicing di dunia tapi ulah cinta kana dunia cinta kana akhirat pindahkeun ka cinta urang padahal mah cicing di dunia tapi cintana cinta ka akhirat masyaallah kari lamun urang ku ari cicing di dunia cinta kana dunia di akhirat bakal cilaka cirina jelema nu cicing di dunia haji cinta kana dunia kumaha cirina isuk-isuk geus nyekelan kan kulator isuk-isuk geus ngahape tas salat lain istighfar ngahape
mawa susur mah teu prihatin lamun tinggalin susur tapi tinggalin HP mah mau sedih. Aya kabeh kan? Aya kabeh. Udah dek salat susur teu kabawa biasa bae cuek bae, tapi ketika ieu naon gara-garana HP teu kabawa, oh walah wahuluh masyaallah aing mah lamun HP teu kabawa asa pareumeuh obor hirup. Parah. Eta ciri jelema merindukan dunia. Ya Karim, ya Karim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, datang ke mana coba diri orang mencintai jeung merindui dunia sehingga anu cek Tuhan Abdul Qadir jelema cicing di dunia mengejar dunia jeung cinta dunia jaga di akhirat bakal cilaka. Leuwih bahaya deui mah leuwih jero deui mah ucapan Imam Ghazali. Jelema anu di dunia hirup di dunia masih kena mencintai dunia geus tah mah siap jasa kudu ka neraka. Hiji. Ketika jelema hirup di dunia kuari mencintai akhirat lantaran aya sorga eta ge antara neraka jeung sorga. Oh Imam Ghazali mah parah jasa ieu mah. Parah jasa. Aya nu salamet kumaha tuh? Nu salamet mah jelema hirup di dunia ulah resep kana dunia ulah resep ka akhirat sorga aya bidadarina jeung kanikmatan ulah pake ka resep tambah sapira makhluk hiji bae dipake ka resep teh dunyana Allah karang beres. Aduh dicaritakeun unggal minggu ge tetep bae nu jadi hayalan teh dunia keneh Tarak ke beres gaji ulah cinta dunia. Aju minta doana cenah kiai kula supaya bisnis kula selesai. Tangkorak sia berenang. Tarak ke beres dari takdir ulah cinta dunia. Gaju kiai da kumaha tuh ngadoakeun bae. Nya ge kadang-kadang perpuluhna. Kiai goblok. Kiai goblok masih dia perpuluh keneh bae. Waya ngadoakeun bae jalain duniana nu jore mah wala tansa nasibaka minad dunya. Cinta terhadap dunia. Nah, urang sebagai khalifah ini ja'ilun fil ardi khalifah. Dijadikeun khalifah teh titah ngurusan dunia tuh pertanian urusan, tuh gunung urusan, tuh perekonomian urusan, tah negara urusan. Tapi ulah mencintai urusan henteu pernah Kangjeng Nabi kadatangan jelema nu tani titah eureun tanina malah survei Kangjeng Nabi ka petani-petani sing bener tanina penting awas ulah cinta terhadap dunia Allah. Kangjeng Nabi ka pasar Kangjeng Nabi nyaritakeun sing hade dagangna lain eureun dagangna sok pajukeun jang ngabang sok jang syiar moal bisa perang tanpa aya perekonomian sok tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan dagang titah eureun ibadah bae ka Gusti Allah jan teu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan petani titah eureun jan teu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi tina nagara terus tetapi kade ulah mencintai dunia urus dunia ketika perang modalan tah perang ketika ngabangun syiar modalan tah eta teh titah kos kitu tah. Lain berarti haji urang cul igel lepas dog salah tentu kita ngomongnya si betinya raho tah eta kos gara ditu jadi urang urusan khalifah urang tok urusan urang dagang can geus dagang untung masyaallah ya duit ya alhamdulillahirabbil alamin sanu keur ngabangun masjidnya oh itu tuh awas ya salila di aing aya keramik bagian aing kenteng bagian aing semen bagian aing pasir bagian aing tah anu ngabiayaan tukang bas geus bagian aing. Ai kami mana? Geus ulah sia mah milu bae jeung aing ke. Di aing loba keneh duit. Tah eta kos kitu kan mantep ngadengena ngeunaheun ge ngadengena. Buktina jauh. Mana? Kita keramik bae hese. Oh keramik bagian Mang Haji. Hayu ukur bae geus ukur. Ukur aya sabaraha? Ieu teh Mang Haji teh. Ha geus besi aya nu rek nyumbang teu lah ka aing bandari. Nah, geus aya cenah ieu aya setengahna Mang Haji jakabehna ieu kan aya 1000 meter. Ieu geus aya kabeli 600. 400 meter deui. Manya nu 600 kabeli 400 teu kabeli. Bararodo sia mah. Neraka jahanam. Ya Allah ya Rabb. Dunia sing ade.
Jadi dunia mah hina, dunia mah izin, dunia mah sekejap. Nu sarugi, nu kamari tuh lu nyana ku ari geus paeh tinggalkeun. Kamari tuh pamajikan si itu tuh gelis jasa, wari ke mana Mang Haji paeh tinggalkeun. Itu mobil saya itu, mobil Mang Haji anu, wari ke mana paeh tinggalkeun. Hari itu pet anu sabae, nya lo mah jenderal, wari paeh jenderal gajah modar sarua. Itu periwit sa polisi. Periwit ngagantung. Jalan mana? Atuh kan di periwitan jero kuburan. Tatrit. Tah, aku kami ditinggalkeun. Dunia tah. Sok radapan gerak urang jaheuh nya. Dunia nu urang aya keneh ge duit nu kamari poe ieu eueuh nu ieu aya ge isuk bakal eueuh motor kitu keneh geus sabaraha kali gontor. Oh geus sabaraha kali ganti ternyata hari kos kitu dunia mah. Itulah mobil yang motor ya tanah dan lain sebagainya kadang jadi nu urang jadi nu batur kadang jadi nu batur jadi nu urang oh ya dunia tinggalkan ditinggalkan sekejap jabatan nu kamari jadi presiden kuari geus teu kamari jadi menteri kuari geus teu kamari jadi gubernur kuari geus teu jadi bupati geus teu berarti kan sekejap tapi ayat Allah mah ayat Allah terus bae sebab ieu mah qadim nu bakal ngadatangkeun hamba-hambana ka surga Allah. Tapi kafir wanian ngagantikeun ayat anu mulya nu agung digantikeun ka samanan qalila. Nauzubillah min zalik. Ieu sihade urang. Sihade urang istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kuari we di DPR hanya untuk samanan qalila kabeh ge. Dilepaskan kabeh ayat-ayat Allah. Mantap lamun nyanda jadi PR paeh. Masya Allah, naudzubillah min zalik wallahu a'lam. Sebab naon itu make ayat, make kepentingan demi samanan qalila. Eta bae geus dirumus bahaya jasa. Gali geura di DPR paeh gali saminggu buka geura mun teu bilatungan teu teuceul. Bilatungan kajen hukuman. Namun teu make ayatillah. Istarau bi ayatillah samanan hanya demi samanan qalila jan. Atuh lain DPR bae sia ge sarua. Sarua bae. Nu ngridit eta teu make ayatillah. Ayat Allah ngaharamkeun riba teh nu kos kitu. Tapi demi samanan qalila yang boga mobil tah hayang boga mobil teh samanan qalila kajen lah ngridit ge demi samanan qalila. Paeh. Bah, di sate sia kajen buku. Sate embes deui sate sia. Masya Allah dari. Ishtarau bi ayatillahi thamanan qalila fasaddu an sabilih. Ngagantikeun ayat-ayat Allah yakni Al-Qur'anul Karim anu agung anu mulya nu maha baqo digantikeun samanan qalila kana dunia anu sekejap. Sekejap naga sekejap deui. Ya netara ku ninggalkeun maranehna kana ayat demi untuk memuaskan syahwat jeung hawa wanin kafir mah fasaddu an sabilih ngahalangan kana agama Allah. Geus kafir Nasrani Yahudi ieu urang nu nyekelan agama urang nyekelan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim pedah urang jadi pamarentah wanian pasaduan sabili ngahalangan tina agama Allah atuh geus cilaka mantap urang lamun jadi muhi hese-hese eta ketika aya usulan-usulan ti kafir kumaha coba menjadi pamarentah ye cerita mah eta mah kan birokrasi aya teh mah henteu atuh pan banyak kapan kudu akur ai iman teh atas diku bil lisan binutki bil lisan wa tasdik bil jinan ngaranna iman anu sampurna ucapan jeung hate jeung pagawean akur cek urang Karawang mah ceplak jeung tapak akur iya justru bapan ceplak doang tapak mah henteu tah kan kos kitu ya besi bae anu ngomong ka kitu teh makan sekala kadar birokrasi cek yang hate me inkar tanda tangan baik itu tanda tangan teh pagawean ngaranna ngaridoan mata kurang kudu sasalaman kita tasafahu baina rijalikum sok sasalaman namun memang waktuna bagus namun memang kudu sasalaman kurang duaan sasalaman
eta teh ditanya ya Rasulullah aya sasalaman naon sasalaman teh ngabuktikeun hate urang eueuh nanaon jeung manehanana dibuktikeun secara simbolis ku sasalaman tek masyaallah komo urang Arab blek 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 ya Allah tambah deui urang Arab anu selon mah jeung tarang blek muncul nur bisa kira-kira leuwih teuing tambah eta secara simbolis jadi hate geus dihampura itu nanaon jeung urang sasalaman plek nah ieu secara simbolisna urang lamun jual beli atuh geus eta mang duit tah tah simbolisna naon make tarima meuli nya mang jadi itu tarima ngajual ijab qabul ngaranna eta adalah simbolis tina tarodin teh silih ridwan kula boga duit tah duit dajang meuli mamang boga barang tah barangna tarodin ngaranna silih ridwan secara simbolis dah tarima meuli nya mang ituna tarima meuli nya mang nah geus beres tah kos kitu tah eta gara jual beli syariat mantep jasa tah kuari mah pan urang meuli nyokotan bawa ka kasa ka ditu ngantri ka ditu nyanana make kaca dek tarima meuli jeung saha hese ala Yahudi tak urang teh kuari mah pasodoan sabili Yahudi teh ngahalangan tina jalan Allah lamun secara langsung moal bisa langsung kunyada dipantau yeun sabar subur dijieun minimarket dijieun supermarket dan lain sebagainya sekian tingkat belanja di handap bayar di luhur eueuh transaksi tarima jual tarima ieu ge termasuk pasodoan sabili Ishtaru bi ayatillahi sabadan qalila pasodoan sabil carana pasodoan sabili urang di berbagai-bagai geus puguh diperpolitikan kunyana dihalangan tina jalan Allah DPR tinggal DPR talar Quran tinggal tepal Quran sabaraha DPR urang nu talar Quran tapi lain talarna merealisasikan anak ayat henteu ternyata eleh urang atuh berarti ku demokrasi demokrasi buatan Quran apa lain berarti pasodoan sabili Quran teh supaya nerapkan undang-undang Al-Quranul Karim ternyata maka demokrasi teu katerapkeun berarti demokrasi teh termasuk pasodoan sabili anu terus menikmati demokrasi atuh neraka ayo sia ya ulah kitu cenah nyurana surahkeun ku sia aing ngadanyakeun salah awas ya kan dipentug sia koy sarahkeun sia ayo surahkeun ku sia geus lain make peureup deui golok bae sia ai calangap sia di barang sana itu kuat ieu kakarake ieu ilmu zahir tafsir zahir urang lamun nyaritakeun tafsir hakiki mah murikak bulu tafsir teh kapan aya tafsir zahir padahal ieu kabeh ieu Jalalain Sawi Ayatul Ahkam kemudian gitu tafsir non gitu ngaranna Qurtubi tafsir berbagai tafsir zahir tapi lamun ayat tafsir Syafi'i anu mengarah kana hakikat tafsir hakikat aya karangan Imam Syafi'i ayo Imam kitu Maliki tafsir hakikatna masyaallah tuh aya bahasa sababaraha naon kitu ngaranna sababaraha sahabat anu nafsiranana langsung make hakikat urang mah lamun nafsiran ayat anu eta bae ayat dan kitu ngaranna ayat Ramadan wa in kuntum marda ala safarin aw jaa ahadun minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba atuh eta kapan ayat tayamum ngeunaheun tetapi ahli hakikat baca lain kos kitu nafsiranana paing kuntum marda lamun aranjeun garing hate pinuku syahawat au ala safarin atawa perjalanan menuju Allah tapi di jero hatena pinuku hawa nafsu tuh au jaa ahadum minal ghaid ai ghaid mah kapan eta teh kitu WC ngising urusanna dunia atawa jero hatena pinuku urusan dunia
aula mastumun nisa ai tadi mangan sakadar kahayang-kahayang dunia kuari mah mastumun nisa ai nisa eta dunia sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun al mar'atu mataun wa khairu mata'iha al mar'atu sadaq berarti awewe eta dunia aula mastumun nisa ditafsiranan ku ahli hakikat mah eta adalah manehanana bergelut dina dunia HP jaringan jang dunia organisasi jaringan jang dunia partai jaringan jang dunia. Nah, ia bergelut lamas tumun nisa dunia. Falam tajidu ma'an hajun temanggihan jelema ma'an teh cai tapi jelema anu yang ngaluruskeun ya ne Kangjeng Nabi teka zamanan Kangjeng Nabi ma'an teh falam tajidu ma'an temanggihan Kangjeng Nabi sahabat temanggihan ka sahabat tabiin temanggihan ka tabiin jang ngaluruskeun anak guru mursyid falam tajidu ma'an teka pagi jeung jelema-jelema nu ngalempengkeun ngabersihan kolbu patayammamu sa'idan thayyiba tayamum bae geus ulah make cai cara tayamumna kumaha terserah gerak guru mursyid anu nyahueun oh sia panyakitna ieu tayamuman nah Haji Pendi ya kadia sia kadia nyokot lebu nu loba sakumaha lobana sakintal kumaha ini sih mah mending di lebuan langsung ngeuh di lebuan nah gali heula aja lebuan paeh di dinya kajeun cenah paeh si wadehem sagala rupa eta urang we ieu lah urang nyaritakeun ayat per ayat Masya Allah urang lamun nyaritakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum make hakikat ya Allah ya Rabbi geus teu daya teu upaya teh aya tafsir hakikat anu dibaca kudu ku ahlina sebab besi salah ieu ge sarua istarau bi ayatillah make majaz heula eta teh jang notor kana makna hakikat di manaan ku istarau salah lantaran isyra mah engkena bakal aya timbal balik tapi kapan ieu mah istibdal geus mulai make majaz ieu ge geus bagian daripada mengetahui secuil hakikat kuari sebab make korenah kapan nah istarau ngagantikeun ayat yakni Gusti Allah an ayat Allah teh Gusti Allah kok bisa pas gitu sih kapan urang teh kabeh tercipta ti Gusti Allah teh tina cahayana nyokot ku Kang dibaikeun ka Kangjeng Nabi tina cahaya Kangjeng Nabi jadi alam ieu teh kapan cahaya Kangjeng Nabi aslina mah kapan Gusti Allah ayat mantap kabeh jadi ayat ya teh gunung ayat Allah laut ayat Allah tatangkalan ayat Allah urang ge ayat Allah lumatak urang ayat Allah geus lamun urang nempo secara zahir jelema lamun secara batin ieu teh tajalli Allah geus luhur tah tajalli tah aya ge di lembur mah haji sajali ieu mah tajalli tah ieu kan Gusti Allah bisa aya eta sia hirup aya hirup nu saha nu Allah atuh tajalli Allah di sini ai gerak nang saha nang Allah bisa henteu lamun ku Allah teh gerakeun atuh henteu berarti kan tajalli Allah digerak nu aya di sia tapi urang mah can datang kan kadinya kulantaran can datang nu kadeuleu teh si eta bae udin bae haji pendi bae kadeuleu bae ungkuk-ungkugan leumpang si eta bae can datang urang tapi eta sebenarnya mah ayat Allah tajalli Allah di eta nah ieu kan istarau bi ayatillahi tamanan qalila nah lamun keur nyaritakeun tamanan qalila gambaran tamanan qalila Kangjeng Nabi mun nyaritakeun sorga teu terasa urang aya di sorga ketika ngagambarkeun dunia nu hina terasa hina dunia teh sehingga leuwih tibatan bangke kahinaan dunia loh urang teh keur di majelis heulah kaluar bae sendal leungit marah eta dunia teh goblok sendal aing sendal kulit siap bok oi istarau bi ayatillahi tamanan qalila batak bastur bisa nafsirah dia bisa nafsirah itu tafsir kosmik masih zahir kene nayalah fasaddu an sabili ngahalangan tina agama Allah di mana cicing di pamarantahan maneh teh ayat Allah kunaon atuh ayat Allah
kok bisa henteu make karena ayat Allah. Nah iyalah bagian siksa. Mentak kadeuleu ku ahli-ahli Allah mah jelema-jelema anu henteu make ka ayat Allah. Sebab naon? Henteu batin, zahir ku ahlina mah. Ku ahlina mah zahir. Bahkan ka ambe. Ka ambe lamun jelema cinta jasa kana dunia teh mantak bisi aya kiai misalnya datang urang kieu bae. Kieu bae. Pos kula lamun datang haji mah kieu. Aja teu kuat. Keur mah hatena dunia kelek deui. Kita apa deui? Aja teu mandi deui tadi. Aduh. Emang meureun panyakit bau badanna aya teu keur ieu teu leuletik. Bau. Sering ahli Allah mah gitu. Sok besi jarah misalnya ka Habib Lutfi aja Habib Lutfi mundur deui eta geus kaambeul. Aja Pendi ke Jakarta ngandeuk naon kitu ziarah ka Habib Lutfi malam Salasa kan sok aya di Jakarta. Habib Lutfi na aya tapi ngonci maneh. Ngonci maneh trek geus. Terus assalamualaikum, waalaikumsalam. Sora naon. Ditungguan datang ka subuh cak Habib Lutfi aing mah kajian salat qada daripada magian nyana. Qada. Ibu lah sangka, masya Allah, lain seetik wali-wali Allah, anu bisa ngambil. Dek datang hiji jelema, almarhum abah bae. Aya hiji jelema susah jasa. Kunaon teh abah nungguan bae di lawang teh. Begitu datang, wes. Berarti sakulah nya keur nungguan ieu. Bener bae. Padahal mah jelema susah. Geus lila, karek ngobrol. Bah, kok eta disabut itu hatena bersih. Cak nya jelema biasa. Ayeuna udah kedatangan kiai, bebeja heula lama. Nah, kiai anu dek datang, oh iya teu naon, barang mau datang ka dieu hees bae. Abah eta kitu ge abah. Beda udangkeun bah, aya tamu kiai anu. Diuk bae. Oh, balik deui ka dieu. Ku ibu teh kan titah diudangkeun, abah sia udangkeun tuh, aya tamu, diudangkeun bah, tamu teh. Titah diuk bae balik deui ka dieu. Kesel urang ka udangkeun anak. Ieu mah teu beda jeung sia. Gula tak kaambe lain sosok kiaina tapi batinna terlalu cinta dunia hangru kan bau ente jadi ibu kula benek nanya we ka kiai kuari bawa tuh lain bau berarti awal ge bentek jasa ieu tapi lamun si ieu wallah alam henteu beureun barang datang nu dua jadi bau aya sama nangkolila laletik hina bau. Masya Allah kan lamun Tuhan Syabdul Qadir guys bisa ngabuktikan nyekel apel dititah dicekel ngurucut getih dek sahanu daek ngadahar apel ku raja dititah dicekel dia cekel dipencet kieu keluar getih berarti kan ieu apel menang meuli duit ti nagara eta teh kan getih rakyat. Masa kiai menta ka nagara pake ngabangun majlis. Nu mentak baueun. Kiai ngabangun pondok duitna ti nagara baueun kajian kumaha ge santai teu betah. Motak kuari majlis teh bagus, pondokna bagus, santrina lake. Ki uraono. Leia. Wih, iku hangru. Apa iku hangru? Ya wis lah. Komo dahareun komo di dahar ku urang eta gambaran-gambaran ahli hakikat masya Allah karim. Nah ieu mah fasadduan sabili ngahalangan deui tidak lempangna agama Allah luhurna agama Allah dihalangan ya Allah ya Rabbi di negara behulanan guari mah soal jilbab bae dipermasalahkeun berarti kan fasadduan sabili ayo raramen ulah kunaon anu make cangcutna teh dipermasalahkeun make cangcut teh dimasalahkeun susu kadang sapotong teh dimasalahkeun malah mah di DPR dibahas jangan sepotong semua ayo sih korupsi dan lain sebagainya fasadduan sabili dalam rangka fasadduan sabili urang kan eta kakarak ngabahas ala kadar nah kuari secara politis fasadduan sabili kumaha ekonomi secara ekonomi fasadduan sabili kumaha urang mah nu jelas-jelasan teh larangan-larangan zahir tapi kan di negara mah lain make aturan-aturan fasadduan sabili urang di jerona aya cilaka
kajunnya nama keur ngurusan negara tapi ai kiai teuing mah atuh cukup bae ku ngadoakeun nu penting tentrem nu penting aman jauh presiden mah bahaya menteri atuh cilaka nu ngurusan atuh teu kumaha ngan urang ulah terlibat urang mah ngadoakeun balalanderna bae beres geus ka itu ulah sok hajupu nya nguyup nya nguah wah cilaka tah mah kiai geus kitu batu ya Allah ya Rabbi mantap kaya gitu ya gua ndek ieu naon kadang-kadang ndek pangbenerkeun masalah naon roid ayo henteu teu kudu ka dieu ka kiai anu bae sarua bae teu hayang iya tuh kiai anu geus pinter embung si siapa sarua bae lamun ngabagi di dieu jangan begitu henteu emang kunaon gitu embung jakana teh mana atuh geus lah teu bisa ngomong kumaha iya teu coba ngomong henteu lah teu henteu omong we henteu lah teu ya hese teh geus kos itu teh hese tah debatak loba jasa kiai anu aya di hareup mah bangun bagus jadi tukangeun mah horenganan nyamual duit pamarentah teh konon kara sagala nyieun proposal dan aya di hareup bagus di hareupeun manu masyarakat di hareupeun lumayan engke geura ge haseupna bakal kaambah haseupna eta dibere kitu naon kitu mambuz embung jelema teh dibere embung sok kuari kiai pinter hajunya anak pernah jadi mui sok geura kaambeuna beda ku masyarakat embungin masyarakat ngondang ge embungin heran atau tadi di partai Golkar deui henteu aya nu nitahan ngan ngambe batin teh embung lah lain kiai teh mah naon emang eta ore koros tuh kebal-kebal tukang ceramah ge sarua kebal-kebal ge bener ge mah beneran ya ih bener kasar tukang ceramah ge sarua bae sarua sebab di benak hatina dunia sok geura teu kudu dibejaan ku kula teu kudu disebutan kiai anu tukang ceramah kakolotdakeun tetep bae ceramah deuleukeun kaambean ku masyarakat moal sebab dah tidak dibeneran lain ceramahna hubud dunia sok di Bogor aya tak kiai anu tata dina hebat pan ceramahna terus berita kolot teu nu ngundang ngariung acan dah kana kiai mau ngomong ngariung bae emang hayang kita mah gambaran goblok sia kita mah gambaran sama di Cianjur wah udah sekolah kan baheula mah santren di Picung aya tak kiai hebat santrina keur zaman kula di Picung aya 200 hebat kabelah dia ceramah kuari santri eueuh nu ngondang ngariung jelema jag-jag keneh di Sukabumi kula pernah masantren di Sukabumi 2 tempat aya teh hebat teh kiai di Sukabumi zaman kula par kabelah dia masyaallah pernah ka dia ga imah kali nyaritakeun eueuh santri pangajian di Garut atuh bojoku orang Garut teh aya weruh temen ge wis arep di Garut wis perlu kabeh ilayan Cikajang Samarang weruh Limbangan seluruh atuh bae mah ulin bae meureun main bae eta mah atuh di Bandung nya nyawa jasa kula mah Bandung masyaallah babaturan gua ambal aya di Bandung aya jelema nu pinter jasa hebat pasantren ge di tingkat santrina loba kuari siji ora ono eta mah lemesnya sa Jogja tuh bang boten wenten wari acul-anculan we jeung calon bupati ancul-anculan imahna mah bagus mobilna aya sapatuna erang tetapi ngarumas hatena santri hiji-hiji acan pengajian masyarakat teh nu daek ngambean sama sekali sok geura ge musibah eta kiai kos kitu teh musibah aing ngomong di hati ke hati mah sarua nyeri cerik ya Allah ya Rabbi heueuh kunaon jadi kos kieu hawa nafsu Bandung lain hiji babaturan kula aya nu lain babaturan kula ge aya anu wah geus pokona mah terus kula mah janyaho datang ka Gunung Halu nya naon kabeh si Lilin terus ka ditu ka Babusal ka Gunung Halu nyaho jasa ai si ieu mah kurung batokeun pan hirupna teh jahonan itu jahonan naon nya mah mun cara lauk betok lauk betok sumur
dirinya deui betok sumur mun cara boga pamajikan hiji kadinya deui kata limbang siapa pasoduan sabili kata limbang pasoduan sabili maksudna naon sing hade urang katitipan ilmu kade ulah datang ka pasoduan sabili